Bismillahirrahmanirrahim. Man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi. Sa jama anu ningali kana pamunkaran. Anu ningali kana pamunkaran, maka falyughayyirhu biyadihi. Kudu ngageureukeun ku leungeunna. Misalkeun aya barudak santri keur sare padahal keur waktu ngaji, sok ku babaturanna hudangkeun. Lamun teu hudang-hudang banjur sakalian. Gitu. Tadi sebut nuk itu tadi sebut nama ma'ruf. Kuma lamun misalkan teu bisa make leungeun mah, teu bisa ngageuingkeun make leungeun mah. Pailam yastati pabilisanihi. Lamun urang teu mampu ngageuingkeun make leungeun, maka cukup make lisan ngajak ka babaturan teh, "Hei, barudak hayu urang ngaraji. Hei, barudak hayu urang berjamaah." Cukup kitu ge. Lamun misalkan teu mampu make leungeun. Pailam yasati pabikolbihi. Lamun teu mampu kene kulisan, da barudakna tarangan dareng eta ya, sok hese dipapatahanna, sok hese diujak-ajakna. Cukup we ku hate, hate anu kumaha? Hate anu bendu ka babaturan anu migawe goreng. Cukup kitu oge. Aing pusing eta ningali babaturan keur waktu ngaji sare bae dikobong. Waktu berjamaah sare di kobok, cukup itu ge. Lamun misalkan orang temampu kulisan, temampu kelengan. Tapi wadzalika adapun iman, eta teh merupakan panglemah-lemahna iman. Nya anu alus mah amar ma'ruf bil munkar, amar ma'ruf nahil munkar. Amar ma'ruf marentah kana kahadean, nahil munkar ngalarang kana kagoreng. Gitu anu alusna mah.